Nu hebat makan jelema teh dibere sugih jeung susah akur bae tetep bae ibadah ka Gusti Allah tawadu eta hebat. Keur susah nyana tawadu ka Gusti Allah, keur sugih ge dibere sugih tawadu. Baheula kerjaan jadi pejabat jana tawadu ka Gusti Allah, kuari barang jadi pejabat tetep tawadu ka Gusti Allah, tak istiqomah tah. Eta nu hebat mah nu kos kitu teh. Baheula kerjaan maju dagang nyana istiqomah ibadah ka Gusti Allah tawadu, kuari barang maju dagang tetep bae tawadu ka Gusti Allah. Ye anu hese ge kos kitu. Urang mah beda, kamari jadi rakyat barang diangkat teh jadi RT beda. Tulak cangkeng nang geus rada ngaluhuran ti cangkeng ka dieu ka susu. Diangkat jadi jaro di dieu dikelek. Dikelek barang jadi lurah atuh dipundak kuari. Barang jadi bupati atuh acung-acungan geus teu geus eueuh tempat geus. Teu bisa tulak cangkeng. Masya Allah. Nah ieu. Kamari mah keur jadi santri tawadu luar biasa, barang jadi ustad tawadu keneh, barang jadi kiai geus teu wauh jeung masyarakat. Komo kuari babarengan bae jeung lurah mawa SPPT. Ayo kiai geus lain mawa takrib deui kuari mah, geus lain mawa sapinah, geus mawa map. Ganti kuari mah. Babarengan jeung bupati teh satu kebanggaan. Wah, wayabtulu kiai uhu. Intaha anggeus ka kiai. Masya Allah, ya jasa. Berubah. Nu mantak teu percayaeun Gusti Allah ka eta kiai. Jaritakeun masalah ahli Mekah nu bangkawarah jasa teu daek narima nasehat, teu daek nurut manut ka Kangjeng, teu daek iman ka Kangjeng, teu daek percaya ka Al-Qur'an sebagai mukjizat, teu percaya bahwa pangeran teh Allah Subhanahu. Sangat bangkawarah urang Mekah. Di Mekah geus arasup Islam, bangkawarahna pindah ka Jakarta. Jadi du bangkawarah di Jakarta. Cek urang Jakarta jan teu aing mah pindah ka Citra. Jadi di Citra kuari nu bangkawarah. Citra mah jatuh teh mah umum urang mana? Macem-macem. Urang Cisoka, Balaraja, nu eueuh teh nu tiloka Citra ngan urang Pasar Kemis doang. Sebab nu bogana urang Pasar Kemis. Teu bareres insyaallah. Wari unggal perumahan jadi kos sekarang. Perzinahan, permabukan. Gusti Allah banget. Geus teu kuateun bangsa Indonesia ningali lalakon karamean dunia aju ngarasula maling motor unggal poe terjadi, mobil kuari, Masya Allah, geus terus-terusan. Naon teteh sababna? Moal bisa dinasehatan lantaran awalna teu dibesikan ku besik agama, teu ngaji tauhid nyana. Nele motor bagus ngarasula, mobil bagus ngarasula. Aya nu ngaraji mapan ih atuh geus diatur ku Allah, atuh geus boga bagianana lah jahirup moal kebel ieu. Sungutna mah kitu, hatena mah apa. Ngan deres we kaluar da ngeunaheun ka urang. Ngomong-ngomong heula ngeunaheun. Anajan aya hatena mah tuh pagon bae. Kos jelema neuleuh awewe geulis lah. Lu sok dideleukeun bae, kos kitu mah di imah bae. Padahal hatena mah tetep bae ja geulis ieu. Beda cek jeung nu di imah mah. Ya mah mulus amat nu di imah mah bau cedakna loba jasa pak. Geus caritakeun cedak pan geus teu kuat pak. Paling ge nyana atuh neureuy ciduh bae lah nasib aing. Dibebenjokeun ke bae lah di sorga, ke bae di sorga bidadari geus nungguan. Eta paling bebenjokeun kitu jauh ka surga nyonte panet. Iyalah kafir-kafir Mekah, bangsa-bangsa Arab saat eta buang kawarah luar biasa. Dilelesan ku dilelesan anakku Kangjeng Nabi. Rada dikerasan saetik, wah nyiksa. Terpercaya penuh ka Kangjeng Nabi bahwa Kangjeng diangkat sebagai Rasul Allah. Terpercayaan ke Al-Quran bahwa Al-Quran teh mukjizat. Terpercayaan ke Gusti Allah bahwa Gusti Allah teh pangeran nu nyieun langit jeung bumi. Nyana tetep bae nyembah da ka Manat, ka Lata, ka Uzza, patung-patung nu dijieun ku nyana, ku nyana disembah. Eta bae nyana mah terus bae. Kangjeng bae, Kangjeng terus bae dakwah terus bae Kangjeng dakwah. Lantaran nyana besi kaleungitan dunia, besi kaleungitan tahta, besi kaleungitan kaleungitan kitu kamuliaan. Embung jasa iman ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tak ieu harta teh ngahalangan, kamuliaan teh ngahalangan, tahta teh ngahalangan. Mandek coba ge nu hebat makan jelema teh dibere sugih jeung susah akur bae tetep bae ibadah ka Gusti Allah tawadu eta hebat. Keur susah nyana tawadu ka Gusti Allah, keur sugih ge dibere sugih tawadu. Baheula kerjaan jadi pejabat nyana tawadu ka Gusti Allah, kuari barang jadi pejabat tetep tawadu ka Gusti Allah, tak istiqomah tah. Eta nu hebat mah nu kos kitu teh. Baheula kerjaan maju dagang nyana istiqomah ibadah ka Gusti Allah tawadu, kuari barang maju dagang tetep bae tawadu ka Gusti Allah. Ieu anu hese ge kos kitu. Urang mah beda, kamari jadi rakyat barang diangkat teh jadi RT beda. Tulak cangkeng nang geus rada ngaluhuran ti cangkeng ka dieu ka susu. Diangkat jadi jaro, di dieu dikelek. Dikelek barang jadi lurah atuh di pundak kuari. Barang jadi bupati atuh acung-acungan geus teu geus eueuh tempat geus. Teu bisa julak cangkeng. Masya Allah. Nah ieu. Kamari mah keur jadi santri tawadu luar biasa, barang jadi ustad tawadu keneh, barang jadi kiai geus teu wauh jeung masyarakat. Komo kuari babarengan bae jeung lurah mawa SPPT. Ayo kiai geus lain mawa takrib deui kuari mah, geus lain mawa sapinah, geus mawa map. Ganti kuari mah. Babarengan jeung bupati teh satu kebanggaan. Wah, wayabtulu kiai uhu. Intaha anggeus ka kiai Masya Allah ya jasa. Berubah. Nu mantak teu percayaeun Gusti Allah ka eta kiai lantaran berubah niatna batal. Begitu balik di pondoknya na dibantuan ku masyarakat nyieun pondok nyieun majelis niat lempeng keneh ngaraji masyarakat kadinya alhamdulillah. Santri aya 30 40 mah anugerah ti Gusti Allah luar biasa. Ulah neuleuh loba jeung saeutikna tapi neuleuh bisa isolul khair ilal ghair nyampekeun kahadean ka batur mangfaat ngaranna. Kuduh lamun ditampak ku eta murid aya 10 nampak aya 20 nampak nyanana geus maot diamalkeun eta ngocor bae pan ka kuburan tak eta nu di pikiran ge ngocor ka jero kuburan bu kokorolokan ieu gede amat pan kuari gede mangpet ge kokorolokan. Mulus keneh 5 10 tahun mulus kiai teh bagus. Kuari datang Partai Golkar. Assalamualaikum. Salam. Damang kiai, alhamdulillah. Pondok bangun rombeng ieu kiai. Cek lah teu sakieu nambah. Ji kula mah rada mangmikirankeun ja kemajuan agama teh kapan lamun pondok jore mah ngeunaheun jasa tah. Kana ceuli masyaallah asa digerean wae tah. Nikmat jasa. Masyaallah. Atuh deuk kumaha majuna pondok kos kieu. Ke kula lah pokona mah dicepang nyieunkeun proposal lah kieu mah nu penting mah eta tanda tangan bae geus. Geus teu kudu hese kiai. Ih, ulah henteu ieu mah demi kemajuan agama bae, ulah hese-hese. Diajukeun ku kuda 100. Ke paling nu katampana 60 masalah kan. Masalah geus kitu bae. Dica bodoh atuh kos kitu mah cek kula mah teu hayang. Heuh, masalah cek cenah. Itu kendaraan di imah, kendaraan ge kos gitu. Ganti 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 ke kukula dipengenyokeun meo. Araramis jasa. Masya Allah. Anak gacena yang sekupi tenang, sekupi wong murah. Aduh, dibawa. Dibangunkeun pondok. Bere mio, bere sekupi. Wuh, berubah di jero hatena nu tadina cinta ka santri, cinta ka masyarakat nyampaikeun agama, kuari cinta ka pamarentah nu zolim, cinta ka jelema anu nyumbang teh. Beda, cek Allah pan sia lain ka aing. Pan kamari mah sia ditentremkeun ku aing tatagenana ka aing, ku aing dikiriman bae pan. Kuari kula tatagenan ka ditu ka camat. Ah, sia. Teu dibere betah santri nah hareudang di pondokna santri. Hiji-hiji barang. Aju mingguanana aya mah aya nganarundutan. Marepel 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 tinggal 5. Hujan gede teu ngaji. Beres. Ai baheula mah hujan ge ngaraji beta masyarakat belaan make payung. Naon eta? Lantaran kolbuna mailul kolbina berubah kamari mah cinta ka Allah, bener-bener ngaluhurkeun agama, kuari mah cinta proposal. Diantepkeun ku Allah, "Ih, kamari ku aing diurus sia lantaran sia ka aing. Kuari mah sia ka camat. Tuh datangan ku sia camat." Mun disompralkeun teh ngomong kos kitu. Masya Allah, acak-acakan. Tah ieu ahli Mekah teh geus eueuh bae aji ka Kangjeng Nabi. Teu percaya ka Kangjeng Nabi, buang kawarah luar biasa. Malah dek ngabunuh Kangjeng Nabi dipimpin ku Abu Jahal. Tapi Kangjeng Nabi turun ayatnya, diturunan ayat ku Gusti Allah melalui malaikat Jibril, kul Muhammad bejakeun lahum ka ahli Mekah nu teu percaya ka anjeun-anjeun sebagai Rasul Allah. Teu iman ka Al-Quran bahwa Al-Quran teh mujizat, teu percayaan ka Allah bahwa Allah teh pangeran anu nyieun langit jeung bumi, bejakeun ka ahli Mekah ye siru fil ardi tsumma anzuru kaifa kana akibatul mukazzimin. Bejakeun ka ahli Mekah, coba jalan-jalan atuh aranjeun kabeh. Coba atuh berangkat aranjeun kabeh wahai ahli Mekah. Coba anjeun langlang buana, coba ka negeri-negeri lain. Deuleu coba di negeri lain. Coba tingali ka Israel, coba tingali ka Mesir, coba tingali ka Syria, coba tingali ka Yaman. Dititah tak urang teh. Mentak ieu siru fi'il amr sir sira siru. Al amru idza utliqa yansarifu lil wujub, wajib aslina. Tapi di dieu banyak orang kudu lelempangan wajib diatur. Aya lelempangan wajib, aya lelempangan sunah, aya lelempangan mubah, aya lelempangan haram, aya lelempangan makruh. Moal kaluar tidinya pikih mah. Lempang wajib gilir. Tuh siapa haju heueuh bae bang. Kos boga pamajikan dua bae. Urang boga pamajikan nu hiji di Tangerang, nu hiji di Serang. 2 poe, di dia 2 poe, di ditu 2 poe. Geus beak waktuna di Tangerang, wajib indit kudu ka Serang. Berangkat wajib tah. Mun teu berangkat tsunami sia. Berangkat ka ditu. Wajib teh. Atawa mayar hutang geus datang ka waktuna wajib. Ka ditu ka Serang. Aya anu jawaz langsung ka jawaz bae panjang lah lamun nu lima mah. Nu jawaz bae dagang tak lempangna ieu sakadar jawaz menang menang. Lamun dagangna ieu lain jang nutupan dahar poe eta. Lamun jang nutupan dahar poe eta mah aya nu ngawajibkeun jang sakadar dahar lempang ka pasar dagang. Santaran lamun teu dagang anak pamajikan di imah teu dahar. Wajib tah teh lempang na ti imah ulah ngajedog bae di imah. Mentak pantes pamajikanna marah ka. Lah ngajedog bae di imah ngagedean kanjut doang. We ai si aing ngomong sakumaha galedeg. Ah tuh dah anak gede ka hulu. Berangkat pantes pamajikan marah ge lantaran beas eueuh duit eueuh. Jualeun geus eueuh. Kamari mah kongkorong aya keneh, geulang aya keneh, takas sueng-sueng, teu nyawan sueng di dieu mah. Naon gara-garana ieu? Giwang. Giwang ka giwang giong beak kukula dijualan geus eueuh dijualeun. Ge celana jero daek kajualna. Lagi na lain jualeun celana jeron mah porosoteun. Seuri pamajikan keur marah ge. Sararia jasa segala. Segala porosoteun segala naon teu boga duit ge. Merosotkeun terus bae. Sia ulah sok ngaco bae atuh. Masya Allah. Ta eta ngan ai lain jang dahar poe eta mah jawas. Statusnya kan sakadar menang, menang. Nah ieu ge sarua jeung dagang. Hei ahli Mekah. Cak Gusti Allah Muhammad bejakeun. Nyaba atuh coba. Coba ke Mesir, coba ke Irak, coba ke Syria, coba ke Israel. Dele coba di negeri-negeri lain. Sanggeus nyaba ka ditu sumanzuru pikir coba. Dele kumaha. Hartina kumaha hasil pemikiran anak dele di Mesir, dele di Syria, dele di Israel, jeung di negara-negara lain nu pernah disiksa ku Gusti Allah. Kaifa kana aqibatul mukadzibin? Kumaha ta kaayaan anak, kumaha ta akibatna, kumaha ta tungtungna kaum-kaum nu baheula ngabohongkeun ka para rasul. Dele coba nu baheula pernah ngabohongkeun ka Kangjeng Nabi Nuh kaumna dikumahakeun, nu pernah ngabohongkeun ka Kangjeng Nabi Yunus kaumna dikumahakeun, nu pernah ngabohongkeun ka Kangjeng Nabi Daud kaumna dikumahakeun, nu pernah ngabohongkeun ka Kangjeng Nabi Isa kaumna dikumahakeun. Coba urang Mekah titah nyaba ka ditu, titah deuleu. Lamun kaum Kangjeng Nabi Lut baheula teh cak Gusti Allah dibalikeun pan ku aing gara-gara nyana teu percaya ka Kangjeng Nabi Lut, bahwa Kangjeng Nabi Lut eta adalah utusan Allah. Hayu umatna teu saeutik-eutik acan ngajadi endahan ngaliwat bae ngadumling, dibalikeun, deuleukeun tah kaum bejakeun ka ditu. Bejakeun tah mah deukeut tah antara Mekah jeung Madinah tah aya tadi di Mina, Mina tah kadinya. Eta urut saha? Eta Mekah Madinah tah urut nu baheula. Begitu Baitullah rek diserang, memeh memeh pasukan gajah baheula ge deuk aya nu nyerang Baitullah, dihancurkeun ku Gusti Allah, dibalikeun dunia penon taneuh teh. Deh coba tuh di Mesir baheula di zaman Kangjeng Nabi Yusuf disiksa kaumna. Dele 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 coba titah berangkat ka ditu, ayo bejakeun. Dibejakeun ku Kangjeng Nabi, wahai ahli Mekah, coba tingali ke negeri-negeri lain, menjelajah atuh jang modal aya. Coba geus datang ka ditu kumaha kaayaan kaum-kaum nu baraheula nu ngabohongkeun kaum ka Kangjeng Nabi, ngabohongkeun ka rasul-rasulna. Pan eta teh min hilakihim bil azabi, dirusak, disiksa, nu dikerem bae aya, dihujanan bae aya, nu dianginan bae aya ku Gusti Allah. Nah iyalah liya'tabiru, supaya ahli Mekah nyieun contoh, nyieun ibarat teh. Urang ge kuari teh meunang lempang coba aing ka Yordan yeh ningali Ashabul Kahfi di Guha Yordan. Di ditu teh kapan aya Laut Putih, tidinya aya larangan masuk kadinya lantaran belah dituna teh aya hiji kitu tanah nu lamun dicokot ku urang dibawa kemudian diasupkeun kana cai eta teh bakal seluruh penyakit, seluruh penyakit eta mun ku urang diinum insyaallah cager. Hikmahna tah dilarang ku pemerintahan Yordan. Teu meunang tah mah didinya mah sebab aya dina hadisna dijaga ketat. Atuh urang mah di tembok-tembokna neuleuh. Naha kunaon gitu lantaran etalah pernah disinggahi ku Kangjeng Nabi Musa alaihi salam, pernah ditincak ku malaikat Jibril alaihi salam. Lamun dina Quran diteliti faqabadtu qabdatan min asarir rasul, min asari hafiri farasir rasul. Lantaran Kangjeng malaikat Jibril teh naik kuda, begitu naik kuda kitu kitu kadeuleu unggal lain naik kuda malaikat Jibril ngarupa kuda unggal nincak jadi unggal nincak jadi jaradi tan jaradi tina taneuh kumaha bae jaradi kitu jukut dan lain sebagainya berarti aya maul hayatan. Eta lah pernah singgah di dinya malaikat Jibril teh tatek diamankeun ku ari urang neuleuh bisa neuleuh pagerna doang belah dituna aya guha Ashabul Kahfi nu aya dina Al-Qur'anul Karim. Di jerona masih kene ngagaloler tata jelema muksalmina tamlikho saribunus martunus zinwanus terus kapsatat. Na eta paliastatinus itmir. Na eta dalapan eta araya kabeh di jero. Buukna konon kuari mun kuari dibuka ye dideuleu eta buukna geus 3 kali lipat panjangna ti jelemana. Namun jelemana aya sameter aya semeter 70 eta buukna geus 3 kali sameter 70. Atuh tah mah lamun urang neuleuh kitu paeh urang. Pajar kuntilanak eta mah. Wuh rewiganana. Kukuna ge kukuna geus paranjang jasa sebab teu paeh nyanana hirup. Sedengkeun di zaman Raja Dikyanus baheula teh wah sabaraha abad meureun ka dieu. Wah eta lah kukuna geus pararanjang bulu matana ge panjang. Ieu lah nu bakal jadi tentara Kangjeng Nabi Isa alaihis salam di akhir zaman engke bakal aya Mahdi. Setelah eta bakal aya Dajjal, setelah eta bakal aya Kangjeng Nabi Isa, dibantulah engke ku Ashabul Kahfi. Tadi Yordan, coba urang jalan-jalan ka ditu ka Yordan, ziarah ka Ashabul Kahfi. Ziarah ka ditu murah ongkosna ge lah, tah mah paling ge sahektar. Moal murah ka Yordan mah. Coba jalan-jalan ke Mesir, di dinya aya Museum Firaun. Hulu nage aya aya awakna aya dimuseumkeun Firaun teh kapan dibalsem ti zaman baheula. Nah ieu lah aya di museum dirinya Firaun, sosok Firaun teh kos kitu, matana kos kitu, ceulina kos kitu dan lain sebagainya. Jalan-jalan ka Misro amis di jero. Tuh dirinya. Jalan-jalanlah ka Israel, bangkawarahna Yahudi Israel. Urang dina Al-Quran ya Bani Israel ya Bani Israel ya Bani Israel aya sabaraha Bani Israel teh dijelaskeun Yahudi Yahudi Israel. Neuleuh urang ka karakter Yahudi coba. Neuleuh coba ka ditu ka Cina baheula teh Kangjeng Nabi ka Jepang, Kangjeng Nabi Nuh konon nyana teh dikerem teh di Jepang. Deuleuh coba ka Turki terus neuleuan umat-umat nu baheula disiksa ku Gusti Allah. Kemudian kitu Kangjeng Nabi Yunus alaihi salam tah eta umatna baheula disiksa Kangjeng Nabi Hud gitu dimake angin. Deuleuh coba ka ditu tah jang naon eta jang itibar meureun meureun cek ahli Mekah aing ge sarombongan aing sagolongan aing meureun mun bangkawarah bae teu iman ka Rasul pasti disiksa tah supaya kos kitu. Mun ngomong urang nama, hei, sia ulah kos kitu, nu geus-geus ge teh cilaka, tah eta bahasa urang tah. Ulah, ulah sok kos karenya, cilaka sia, nu geus ge cara cilaka. Ulah sok ka Gantarawang. Cilaka sia. Ulah, sebab urang Gantarawang ge geus ka dieu kuari. Teh cilaka, teh bahasa urang na kos kitu. Siru fil ardi, Masya Allah. Jang itibar. Supaya urang ulah nurutan kaum nu baheula nu disiksa ku Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Etalah irsad merenyaho ngajelaskeun tentang sifat uluhiyah Gusti Allah, bahwa Gusti Allah teh sifat pangeran anu nyiksa ketika umat dah teu percayaeun ka Allah, teu percayaeun ka Rasulna, disiksa ku Gusti Allah. Jadi ayat ieu secara dini ngajelaskeun ka tauhidan, nauhidkeun ka Gusti Allah secara dimni. Liman ma fis samawati wal ard. Kul ngucapkeun ku anjeun Muhammad kalima-kaliman eta boga saha ma fis samawati wal ard. Langit katut esina, bumi katut esina, bejakeun eta teh milik saha kitu? Dijawab kul lillah. Lamun nyana teu daekeun ngajawab bejakeun eta teh milik Allah. Langit nangieun aing kitu Allah ngaranna. Saeusi langit malaikat-malaikat nangieun Allah bejakeun. Bumi nangieun Allah lain jajadianan. Saeusi bumi nangieun Allah bejakeun. Langit bumi katut eusina milik saha? Mun teu daekeun ngajawab bejakeun qul lillah. Kataba ala nafsihi rahmah. Gusti Allah geus tetepkeun ka zatna ar-rahmata kana rahmat fadlan minhu ieu teh merupakeun suatu kurnia ti Gusti Allah. Ihi talatufun fi du'aihim ilal iman. Di dieu teh aya miwelas mika dedeuh mikanya. Ngajakanana ka ahli Mekah supaya iman. Kieu Muhammad bejakeun ka ahli-ahli Mekah Allah teh dedeuheun jeung nyaaheun. Diantap ku Gusti Allah kabuang kawarahan ahli Mekah teh ku dedeuhna Gusti Allah. Umat nu baheula mah asal teu percaya ka rasulna sebagai rasul Allah siksa. Ieu mah henteu bejakeun Allah teh kataba ala nafsihi rahmah. Nyatet Gusti Allah, netepkeun Gusti Allah ka dirina, ka zatna rahmat. Henteu gegeran kitu ahli Mekah mah disiksa. Henteu kuari bohong, henteu kuari garasula, teu kuari teu percaya, kuari disiksa. Allah teh dedeuheun jeung nyaaheun bejakeun ka anjeun ditanggoan kitu ku Gusti Allah moal waka disiksa supaya iman. Kataba ala nafsihi rahmah. Kuari ge sarua ieu lamun lain aya rahmat Allah geus dikumahakeun meureun. Lantaran nu mabok diunggal juru, nu judi diunggal daerah. Geus puguh nu maling mah rakyat maling kotok, maling mobil, maling motor. Ai pemerintah berdasi tanda tangan geus maling nu rakyat geus pabelit kuari mah. Pamalingan kabeh atuh kuari mah. Mun lain aya kataba ala nafsi rahmah, siksaeun Allah atuh kabeh ge kuari. Lamun urang make Al-Qur'an kabehan nikmat jasa dagang atuh ngeunaheun meureunnanan ieu nimbang napas bae. Lamun kiloan pas, lamun meteran pas, jasa rarieun meureun make Al-Qur'an aman. Tapi buktikeun coba kuari ulah-ulah jauh di pasar Kemis bae urang meuli sakilo gula timbang deui di imah teu teu ceuli datang aya ka sakilo deui bae. Eueuh. Eueuh lantaran urang nyaho dedegan sakilo mah asana sakitu tah barang meuli urang sakilo sagede peureub. Imah asana moal aya eta sangkilang di pasar Kemis nu ngaraji komo di Cikupa mah teu aya. Acak-acakan tah mah. Kitu keneh meteran dan lain sebagainya. Ieu geus teu make Al-Qur'anul Karim kuari lamun make Al-Qur'anul Karim aurat ge atuh ngeunaheun jasa awewe atuh meureunnanan kudu nutupan aurat ulah kadeule dada ulah kadeule beungeut kabeh moal aya nu kumaha-kumaha aman meureun ki haji ngaji ka Cilongok teh. Tapi pan kuari mah barang ngaji ka Cilongok. Waduh bebe jadi kanu di imah kakak dek ngaji deui ka Cilongok pan getap amat ka emang aya naon ngeunaheun jasa ngajina horeng lain neuleuh bujur gede. Hayu sia dek kumaha ieu. Dadakna kabuka saeutik Masya Allah. Anu di imah bae neuleuh urang Lampung putih bitisna kadeuleu. Aduh Masya Allah. Susu mararentol. Bibirna bareureum. Ieu teh auratna. Mun jelema nuturkeun Al-Qur'anul Karim aman. Urang leumpang ka jalan atuh nyeuleuh asa kumaha barong bae geus kitu tuh. Eueuh masalah aja. Eueuh aja awena ge embung kalaluar di ari mah bae. Mun make Al-Qur'anul Karim mantep jasa. Aman ya Allah ya Rabbi moal aya bahasa pornografi, moal aya fotografi. Moal aya teh pornografi geus kabehan make Al-Qur'anul Karim nikmat luar biasa. Akibat teu make Al-Qur'an kieu lah kaayaan bangsa jeung nagara. Kitu keneh atuh ayeuna mah di pabrik, kitu keneh di instansi mun marake Al-Qur'an aman moal aya huru-hara. Akibat teu make Al-Qur'anul Karim kos kieu lah keberadaanana. Kabeh nyaritakeun kacau balau, kabeh nyaritakeun rusak, kabeh nyaritakeun teu aman. Atuh berarti siksaeun Allah. Ngan untung bae Allah kataba ala nafsihi rahmah. Allah nyieun rahmat 100 diturunkeun hiji ka dunia. Nu 99 ditunda jang engke jaga di yaumul kiamah. Hiji rahmat bae oge cek Sulaiman ieu prawina, hiji rahmat bae ge ieu bisa adi jeung kakak dede, bisa pamajikan jeung salakinya, bapak jeung anak bisa luar biasa ridhona kitu keneh jeung babaturan jeung tatangga mau ge teu daekeun ngadahar anakna. Ieu rahmat hiji bae ge diperbutkeun ku kabehan, karasa ku urang kabehan. Komo engke meureun 99 deui engke dipending jaga di mahsyar. Ah, asana bangsa naon gitu ngaranna kasalahan sautak saeutik mah alah geus cek Allah sorga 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 sorga. 99. Isaya patah urang mana? Urang Cikupa timbang cek malaikat. Begitu ditimbang ai salat mah salat ngan subuh kodo bae. Kodo bae. Cek malaikat ieu nu mata kodo bae kunaon teliti. Peutingna ieu nonton bola bae cenah ieu. Waduh, kodo bae. Ai salat mah salat ngan kodo. Anu 5 deui salatna nu 4 teu husu. Allahu akbar, sekupi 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 sekupi. Allahu akbar, apan sapan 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 sapan. Allahu akbar. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Lampung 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 lampung. Allahu akbar. Aduh, ieu masyaallah aya cewek duh kamari kenalan Betty. Eta salat teh kos kararitu wae eta salat teh. Atuh kawehan ja kararitu. Kabehan atuh hiji jelema nu henteu ngurusan ruhani mah pasti kararitu bae salat teh. Padahal nu urusan ruhani mah moal, moal dina ayana ge langsung kembali. Naon sababna? Misah awak jeung roh. Papasrahan pan ka Gusti Allah, Gusti mata nu aya di abdi teh ieu teh pan nu Gusti. Abdi kicep-kicep ku Gusti neuleuh teh dideleukeun ku Gusti. Kebenaran ku abdi digunakeun lain anu dipake karido ku Gusti, hampura Gusti kitu keneh ceuli kitu keneh irung kitu keneh kabeh ke awak urang ya. Lah Gusti ai jasad mah da di mana geus teu aya rohan isuk pageto meureunnanan ieu mah dibalangkeun ka kuburan. Boro-boro deungeun-deungeun jeung tetangga sangkilang pamajikan ge anu unggal peuting sare babarengan nya geus embungeun ku ari mah geus ngagojod bangke dipiceun ka leuweung dikubur ieu mah jasad tapi roh abdi ieu pan ka Gusti. Nah ieu roh abdi teh pan nu Gusti asal ge ti Gusti ku ari ge diatur ku Gusti ah deuk dikagustikeun bae nu mantak abdi teh deuk nurut bae ka Gusti kumaha parentah Gusti. Tah lamun geus kos kitu coplok roh jeung awak geus bisa hihiberan nalika salat ge roh mah hiber ka sekupi Allah. Eta mah nafsu ngaranna. Tah lamun geus bisa kos kitu tah naon eta parabotna hiji ulah resep dunia, ulah resep bahasana ge. Tinggalkeun karesep kana dunia, ulah ngudag-ngudag dunia, cirina teu ngudag-ngudag dunia, tanda teu resep kana dunia. Cenah aya di lembur ge teu ngudag-ngudag dunia, bengek tah mah. Lain teu resepeun geus teu daya teu upaya tah mah, lain deui tah mah kos kitu. Kadua ka makhluk ulah aya di jero hate teh aya makhlukan ulah aya. Ulah aya jelema di hiji we Allah, nu katilu nafsu, nu kaopatna setan ulah aya. Geus lamun geus lempeng eta takakarak mantep salat. Allahu akbar, Allah nu maha agung, keagungan Allah kabayang nyieun langit nyieun bumi katutesina dadamelan Allah. Akbar Allah teh. Kabelah ditu da nyieun sorga nyieun neraka saha nu bisa nyieun sorga nyieun neraka. Akbar Allah teh. Urang teh ti eueuh ka aya kuari geus aya diurus. Akbar Allah teh. Kuari pengurusan Allah kasim kuring ka kaula keur salat lain abdi nu salat teh ja Gusti ieu teh. Allahu akbar. Nikmat salat khusyuk kakarak. Khusyuk mentak Mama Bakri mah. Budak coba talagudag sia memeh salat zuhur titah talagudag budak. Ayo nu embat. Dak didug dak didug dak didug dak nyana salat. Allahu akbar. Lek teu kadenge nu talagudag. Ku husu-husuna salat nu talagudag budak sakitu embatna teu kadenge khusu jasa ta salat. Lantak Sayyidina Ali titah jambut pedang engke bae lamun kula keur salat cabut eta pedang panah teh teu karasa. Beres salat teh pedang kunaon tadi cabut entos tuan teu karasa. Urang mah kureungit ngiang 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 encan nyoco can naon geus bingung. Jauh jasa urang ka Gusti Allah. Reungit-reungit salat maghrib, salatna di sisi masjid di kaca kebeneran aya liwat ngalirik. Aduh, ceuli lain ngadengekeun imam nyana ngalirik. Waduh, itu lempangna mantep awas. Aduh, salat gos kitu jasa. Tah, nanti kayak ditimbang pan eta jore teh salat tah jore. Jore, malaikat lapar ke Gusti. Ieu jore salatna. Naon kajoreanana? Padahal mah Gusti nyahoeun ngan nanya tetep tah mah etika tah mah etika sidang. Nah, ieu mah jak kodo bae. Kodona kurang nonton bola, tapi salat, salat. Salat nu sejenna, salat nu sejenna teu husu. Teu teu husuan naon? Neuleukeun bujur bae nya salatna. Cek malaikat teh. Haju naon deui? Atuh beres mah cenah ieu mah ai salat mah salat. Geus aing lantaran nyimpen rahmat 99 kasorgakeun bae. Masya Allah. Asana begitu teh husu bae salat. Asana begitu husu. Geus lah pokona aing tenang cenah. Ngaji poe kamari mah geus teu kudu husu ku rahmat Allah. Mantep jasa. Ai teu dibejakeun ja emang kos kitu ieu mah. Matak nu ngeunah dibejakeun ngeunah, nu teu ngeunah dibejakeun teu ngeunah. Ieu tak keur carita kataba ala nafsihir rahmah. Salman nyaritakeun seperti eta. Ieu tun mantak asal daek ngaji salat sorga. Ngan ngan dihandeup heula moal haju diasupkeun angel. Ngan teu ka neraka doang. Dihareupeun bae ditanya ku malaikat, "Hei, boga kunci?" "Encan boga." "Eh, di dinya bae heulanan." Nyen tenda bae cek malaikat heulanan. Masya Allah. Nah, ieu kataba ala nafsihir rahmat. Bejakeun Muhammad. Allah tegas tetepkeun kana rahmat boga 99 gitu. Nu baheula asal buang kawara teu percaya ka rasulna, nentang ka rasulna siksa langsung. Komo lamun nyana menta, lah ulah sok loba omong. Nuh, rasul-rasul datangkeun siksa, teu kebal disiksa. Lah, nus ulah sok loba omong, rasul-rasul coba siksa, disiksa pan ku aing. Lah, Lut cek kaumna, lok sok loba rasul-rasul Allah. Coba deuk kumaha coba kami siap disiksa, disiksa ku aing. Tapi aing ka umat anjeun mah cek Gusti Allah kataba ala nafsihi rahmah, deudeuh jeung nyaah antepkeun bae heulanan moal waka disiksa di akhirat teh di dunia mah. Ke bae sugan bae nyanang ke di akhir hayat da bisa tobat. Kuari nyana jadi naon kitu ngaranna tukang bacok, tukang bobok, tukang mukakeun rok. Kuari nyana tukang judi, kuari nyana ditungguan ke sugan we satahun deui kapaeh nyana tobat, sugan genep bulan deui kapaeh kana nyana tobat, moal waka disiksa ku aing. Kataba ala nafsihir khusus dajang ahli Mekah nu bangkawarah teu gegeraan disiksa ku Gusti Allah, dipending bae kumaha engke di akhirat. Umum najang urang kabehan mun kuari eueuh rahmat Allah siksaeun malulu. Sabaraha puluh nu mabok di Citra, sabaraha puluh nu mabok di Puri, lain Puri ieu. Sabaraha ratus saeutikna nu zina, ngarebu meureun Jakarta, Tangerang, Surabaya, Bandung, nu zararina, Masya Allah. Ih, muringkak bulu siksaeun Allah. Anu ngeridit sabaraha. Siksaeun Allah, siksaeun Allah teh Masya Allah. Anu ngagunakeun bunga bank siksaeun Allah riba tapi ya Allah ya Rabbi. Tapi aya rahmat Allah teu gegeraan disiksa, ulah ngeunah-ngeunah di akhirat engke disiksa. Lain berarti lah aya rahmat Allah ieu tenang wae ngeridit ge lain kitu. Salametkeun diri urang saat batur ngeridit urang mah henteu, saat batur ngagunakeun bunga bank urang mah henteu. Engke mah engke nu ngaharamkeun bunga bank ge bakal dipersulit. Engke mah anu ngahalangan kana kredit ge dipersulit. Naon tekanan Amerika ieu teh sistem Yahudi perdagangan, aya Indomaret, aya Alfamart, sistem-sistem Yahudi dipaksakeun di urang mengalahkeun rakyat leutik. Geus bae sabodo rakyat dek dahar dek teu dahar, sistem seperti eta kredit supaya sistem Yahudi nu aya multi terus dilaksanakan. Dipaksakeun ku ari kiai bari lu aya keuntungan teu dideuleu meureun takribna jeung Fathul Muinna endaan ka babawacaa. Ih, Atuh sabodo nya namanya na deuk dipake henteu kajeun urang mah urang bae, harap haram bae, bunga bank tiba heula ge harap haram bae. Kredit model kuari harap atuh haram bae, deuk nurut deuk teu nurut lain urusan kiai, urusan nyana. Ulah sok ka baba, oh kiai ngaharamkeun kredit batu cenah eta mah moal beres lantaran geus kredit kabeh cek nya teh. Atuh kunaon kos kitu? Atuh deuk saha nu ngabener atuh jelema amun kiai geus kos kitu kabehan. Atuh tah mah atuh eueuh kiai eueuh jawar ka mah akur bae ala hadin sawa tah mah atuh. Atuh bal beres tah mah. Engke ka dituna ge, woi atuh mah usim ngadu kotok, urang ngadu kotok bae yuk atuh kiai engke ngadu kotok. Bandar kotok kuari ge geus dibere ai siet mah ku tukang ngadu kotok. Lumayan cek kiai lah ulah digegereuh budak ngadu kotok ieu. Emang kunaon kiai? Sok aya ka dieu samsu-samsu bae mah. Tolol tah kiai. Goblok da goblok da tah kiai. Aduh, Masya Allah. Tapi emang geus kos kitu kaayana ulah sok lah antepkeun barudak ieu antepkeun lah gitu ganggu ka urang, urang nya urang. Henteu kiai pan eta mah haram tuh main gaplek lah, biar main gaplek. Ngomong lah. Emang kunaon gitu? Nu maena pan satu deuleu deuleu tuh si anu tah. Itu kunaon itu? Nya sok ngawak ka dieu gula kopi. Antepkeun bae lah main-main nyana. Ayo. Atuh kiai-kiai nu ngadahar kopina deui hasil mah. Itu bareres di akhir zaman. Masya Allah, padahal mah ma hurima akhzuhu hurima itahuhu. Mana nu haram, naon nu haram dicokot, haram dibikeuna. Atuh kos kitu bae sakali haram atuh haram bae. Ieu teh barang nang main, dicokotna haram. Istimal teh haram. Duitna mah eta eta kana istimal lah lamun kana duit mah. Sok aya nu ngomong kieu, ieu si cek kieu cenah haram-haram jadi mah duit-duit keneh. Duit nu aya di nyana atuh ieu, duit nu aya di urang atuh ieu pan diharamkeun. Ngaji heula atuh sia tolol. Atuh akibat teu ngaji kos kitu tah loba nu ngomong karitu. Saya duit teh ieu ieu keneh pan ieu teh ku sebab kitu jadi haramkeun nyana ge nya kalau duit ieu keneh. Ngaco tak kiai. Sia tak kiai nu ngaco goblok. Ayo teu ngaji hararese ngaji heula atuh. Ulah sok juga hukuman sorangan. Jadi istimalna deuleu tadina usul fikihna. Geus ma hurima akhdhuhu hurima i'tauhu wa ma hurima talabuhu atuh hurima deui akhdhuhu. Nah, anu haram diteanganana haram kitu. Dibikeunna atuh haram diteanganana. Nyogok haram, menta disogok ge haram. Judi duitna haram, dibikeun lagi ka kiai haram. Sarua bae. Lamun aya jelema judi mi mere ka kiai, aju kiaina narima nyaho, ai teh nyaho onam rada dihampura. Ieu mah teu nyaho. Ieu teu nyaho bae lah atuh lah harares jasa. Ieu mah keur teu nyaho tah. Oh masalah, ieu mah nyaho eta teh hasil judi. Aju diinum ku kiai, didahar ku kiai. Coba salat. Coba salat. Allah. Cek paru yang amat sih ya ngasan teu ngarinah ini salat deh. Bensin 2 tak. Bensin tak 2 tak. Tah nu mantak kuari duit di pemerintah, duit pajak haram, pajak mah kabeh ge geus mutlak mah seluruh imam pajak mah haram. Dibikeun ka kiai pake salat ku kiai Allahu Akbar tek tek ceuli teh lain cakula Imam Ghazali ngomong kos kitu, Imam Kusyairi ngomong kos kitu, Syekh Abdul Qadir Al-Jailani ngomong kos kitu. Deleukeun jelema nu bensinna teu beres moal husuk kajen kukumaha. Mantak satungtung nyana cicing di pamarentahan kajen teuing ka mamana lalakona tetep bae moal husuk bensinna teu beres. Bensin teu beres moal kajen kukumaha ge. Bisa disumpah bisa jasa jelema husuk mah lain kos kitu. Cenah eta tarangna hideung, badug-badukeun ku sia kena hideung. Aing mah teu sieun kunu serem, henteu sieun kunu tarangna hideung, henteu saeutik ge. Henteu tambahan hideungan ku sia pekan dieu belu. Teu teu gimbir. Naon sebab kadeuleu jasa lain kitu jelema husuk mah. Lempang na ge geus kadeuleu, diuk na geus kadeuleu, ngomong na geus kadeuleu, jelema husuk mah. Deuleu Gus Dur. Kula mah selalu nyeleu Gus Dur teh lain naon nu kadeuleu ku kabehan. Ketika diuk tek leungeun di dieu teu robah-robah. Eta ahli thariqah mah kos kitu. Tek deui. Kieu bae nya. Aju kikian kotek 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 kotek. Teu mah gayanya na. Leungit. Coba urang mah pan lamun diuk dia tuh leungeun ka mana bae ka ceuli ka irung. Atuh leungeun ngopepan. Artina lamun diuk keur teu ngaji di dieu. Ni ini mah kieu bae ngobrol kieu ngaji kieu. Eta teh hese hayang diuk kieu coba. Saminggu bae bisa kitu mun teu kurus ya. Ya atuh deleukeun ieu ku jelema teh ku ahli tarekat kajian ahli tarekat kajian lu kumaha ge. Diuk da lain deui atuh boga jurus-jurus tersendiri. Mentak lamun aya diuk di dieu nganggang bae ieu na. Oh, cimacan berarti. Atuh kanyahoan bae. Masya Allah, kataba ala nafsihi rahmah la yajma'annakum ila yaumil qiyamah. Yakin Allah bakal ngumpulkeun ka aya renjen kabeh ahli bekah khusus umumna kakabehan ila yaumil qiyamah. Tepikeun ka poe kiamat, maksudna engke di poe kiamat kuari mah moal disiksa cek Gusti Allah deudeuh jeung nya aing ah. Kena diantepkeun ka aya hiji dua model kamari di Aceh, aya hiji dua model di Yogyakarta, aya hiji dua Jakarta ka Kerem model hiji dua. Eta mah jang itibar nu sejana bae ulah kitu atuh aing teh bakal nyiksa deui sia. Ieu teh kuari sebenarnya mah tsunamieun, gempaeun deui. Tasikmalaya baheula masyaallah gunung bitu. Walah luar biasa ambalayah na jelema datang ka dikawin-kawinkeun asal aya nu daek ngawin bae pan kula mah keur di Garut harita. Begitu isuk-isuk dek ngaji isi loba lebu naon ieu. Oh Gunung Galunggung. Oe ki isuk teh eueuh panon poe datang ka zohor datang ka asar poek bae kos peuting. Ngaji make lampu terus bae ngaji terus pake sakurudung samping bae lantaran terus lebu lebu lebu. Nah isuk narada saetik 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 wah ternyata geus mayak di ditu cek kiai teh ka santriyu urang ngalayat ka ditu nyeun eta teh nyeun ngaranna nyeun lontong di imah nyeun lontong atuh santri mah atuh milu bae ka kiai geus pokona mah geus lain nu tsunami bae geus atuh santri ieu berangkat ka itu maya krimbil di desa di masjid di balai desa di masjid di kecamatan lain sebagainya sedih. Eta teh mulai dibawaan ka Jakarta nu boga anak 5 nu parawan 3 dikawinkeun jeung saha bae di Jakarta jeung bos-bos nu bisa nganapakahan. Terjadilah seperti eta Tasikmalaya. Komo nu rangdang mah atuh teh emang henteu galunggung ya tuh nya geus siap bae nangkarak geus siap bae geus terus. Jual murah kawin asal aya. Coba seperti eta sampai hati henteu sila normal. Henteu sampai lantaran ieu dahar hese nu boga anak 7 nu boga anak 5 eueuh di jalan iwal ti eta dibawalah dikawin ku di Bandung ku di Jakarta terus ta eta teh jang itibar urang mah henteu kudu ka jauh-jauh. Coba bae nu tadi teh siru fil ardi wahai urang Tangerang coba berangkat ke Gunung Galunggung deuleu tu urut-urutanana sumanjuru dulu kumane kaipakana akibatul mukadzibin kunaon eta make jeung disiksa Gunung Galunggung bitu horenganan rentenir kelas kakap di dinya teh horenganan judi di Galunggung teh Masya Allah nu mantak dikos kitukeun ku Gusti Allah. Mun urang karyana urang ningali Padang kamari kuari geus teu puguh sabaraha meter ka handap diambleskeun ku Gusti Allah. Kunaon eta urang Padang atuh geus kanyahoan ku urang di Padang kos kitu. Geus lain rahasia deui judi mabok renten. Geus kitu eta ga kuari geus teu puguh di mana na sabaraha geus jadi tulang belulang. Tah eta teh coba ka ditu. Tah ieu urang mah henteu kudu ka ditu ge atuh di televisi aya ieu ta Padang tah. Urang nama di Cikupa tapi ieu pikiran keur di Padang melalui televisi urang keur ka Padang, dimensi Padang melalui televisi. Urang kuari mah bisa lalakon ka dunia komo ta mah. Urang aduh muka di jero kamar, weh laptop eta mah ke dunia maya. Apang-apangan mimiti neuleuh Kanada, waduh. Neuleuh Inggris, walah walah. Neuleuh deui ka ditu ka Timur Tengah, balik deui kuari ka Jerman, balik ka Jepang. Waduh, modus dah kepencet pencet taranjang. Ih kepencet ieu mah apa ngahaja. Dek kumaha. Masya Allah lalakon lain ieu mah mantak sing ada besi boga anak di jero kamar bae ulah pajar husu belajar. Bebeja anak kula mah alhamdulillah cenah teu kaluar-luar kiai husu jasa. Geus boga uulinan cenah di jero. Eta teh keur nyaba ka dunia tolol sia teh. Keur acak-acakan tah di kamar bae ge. Geus embung teu dahar teu nginum ge nyana geus wah keur di sorga cak cenah. Wah wah. Kolotna katipu. Kolotna katipu nu mangmeulikeun kolot nu apeng-apengan anakna atuh kolot ge kabawa tah mah. Kolot kabawa tah eta kuari dunia teh seperti eta. Masya Allah keur mejehna acak-acakan. Nyaba ka unggal nagara teu kudu naik kapal, pesawat, langsung melalui internet. Pencet geus araraya kabeh ge. Ieu lah nu disebut kitu era globalisasi. Informasi per detik ku urang kanyahoan kuari mah tinggal bisa na jeung tinggal bisa muka. Mantak lamun aya jelema kuari dibere teresep sorga jasa geus. Ieu sorga jasa tah. Di alam kuari dibere teresepnya kalau kos itu geus. Lah aing mah kajen teuing disebut ortodok yang penting mah aing maca Quran bae maca sholawat ka Allah geus lah ibadah ka Allah aman. Geus teu kudu maca sholawat maca Quran nya mah cicing bae geus aman kuari. Geus teu kudu lantaran kuari mah asal boga bae nu kos kitu. Waduh, keur ngaji ge Ide oh ditunggu oleh si doi. Nu belah dieu nanti tot nanti tot de jahe. Keur ngaji ge terus bae urang mah penaon gitu pepeta ka dieu ka ditu ka dieu ka ditu. Anu lucu mah keur salat. Keur salat Masya Allah 2 rakaat etana dangdut. Naonna karang-karana? Dangdut bujara dipaehan atuh keur salat itu dipaehan ieu gandeng di dituna terus bae deui eta teu dimaehan-maehan joget keur salat. La yajma'ukum ila yaumil qiyamah. Allah netekeun rahmat moal waka disiksa dedeh jeung nyaah ngajakan ka ahli Mekah khususna umumna ka seluruh manusia nu aya di alam dunia. Engke bakal dikumpulkeun ku Gusti Allah ila yaumil qiyamah tujuan liyajli jazikum biamalikum endek dibales amal-amal nu hade bakal dibales ka hadeanana nu goreng bakal dibales ka gorenganana. La raiba fih teu aya kamang-mangan deui bakal seperti eta. Alladzina khasiru anfusahum ari jelema jeung rugi ngarugikeun kana dirina mah begitu diangsongan kana siksa teh fahum la yu'minun. Nyana henteu arimana ieu keur di alam dunia na manehanana dicaritakeun di pingpilingan ku dosa di pingpilingan ku siksa ku neraka tetep bae nyana henteu iman. Ieu lah jelema anu rugi geus aya catetanana jelema nu bakal rugi di akhirat mah kuari teu daekeun ngadengekeun wejangan-wejangan aya kiai teu daekeun ngadengekeun aya nasehat teu daekeun ngadengekeun aya mauizah teu daekeun ngadengekeun deket padahal mah jeung pengajian tapi nyana jauh bae ka batur teu ngadenge didinya teu ngadenge geus aya catetanana meureun eta mah rugi. Nu rugi mah teu daekeun iman mun kafir, nu rugi mah teu daekeun nurut munafik berarti, nu rugi mah teu daekeun nurut ka kiai. Ieu lah geus aya sejuta kali dakwah rugi rugi bae di dunia keneh nyana geus api lain ka kiai jeung ka ulama. Ieu lah alladzina khasiru anfusahum fahum la yu'minun teu iman ieu. Masya Allah nu mantap kurang mah kuari alhamdulillahirabbil alamin di akhir zaman urang masih sempat keneh ngaji ngadengekeun Al-Qur'anul Karim, urang bisa merenung ka Gusti Allah, mempertimbangkeun salah jeung bener, bisa memperbaiki diri. Urang kadang hayang hudang ti peuting, kadang-kadang hayang tersirat di hati urang salat duha, kadang-kadang boga duit hayang sodakoh, komo nu geus kolot malah harta aing aya, ieu aya pembangunan masjid, aya pembangunan majlis, aya pondok pesantren lah centang tuh ku anak mah disodakohan aing aing bae. Nang saha ta boga pikiran gitu? Nang Allah. Berarti nyana dek disalametkeun. Mun urang boga harta loba kemudian teu daek kos kitu, berarti moal disalametkeun, hisabeun Allah berarti, lantaran dunia mah halaluha hisabun wa haramuha iqabun. Kitu keneh tingkah-tingkah urang, ucapan-ucapan urang, lamun memang urang nak ndek dibenerkeun ku Gusti Allah mah atuh dibere lurus bae, dek disalametkeun lurus bae. Dasar urang ndek dirugikeun mah disalahkeun bae ka dituna. Hakikatna mah kabeh ge meunang Gusti Allah nu mantak urang muntayang ka Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan urang dibere sehat walafiat, dibere kuat urang ibadah ka Gusti Allah, dibere daek taat ka Gusti Allah, nurut ka Allah jeung Rasulna, nurut ka indung bapa urang, sehingga urang aya dina ridho Allah Subhanahu wa ta'ala. Wallahu masakana wallahu a'lam.